anu teu dimuliakeun ku agama teh kafir harobi. Ada sebab kafir harobi teh kafir anu merangan ka urang, nu sengit ngewa ka urang merangan ka jami muslim. Itu sebenarnya kafir harobi teu dimuliakeun ku agama. Orang anu cecep ngewa merangan ka umat Islam eta teh disebutna kafir harobi. Mawi kafir teh rupi-rupi, aya kafir dimi. Ari kafir dimi mah naon? Orang anu punya perjanjian di wilayah daulah Islam ngayakeun misalkan jaminan bahwa cepat dimi teh tanggungan lamun cek bahasa harfiahna dimi teh tanggungan. Jadi orang non muslim aya di wilayah muslim misalkan. Tapi dia ngasih upeti pajak jizyah. Aya perjanjian sok boleh diam di negara atau wilayah muslim tapi dengan perjanjian ayo semalih pajak. Dan kenapa dipungut pajak? Karena nu kitu mah teu ngaluarkeun zakat, maka jizyah sebagai jaminan aman. Jadi lamun kafir dimi mah itu masih keneh dimuliakeun cek agama, teu boleh diganggu. Punten sapertos di urang tatanggi Nasrani naon teh kanghucu, lain kanghucu naon teh budaha Hindu tapi teu ngaganggu gitunya. Itu dimi sebatna kafir. Dinu kitu mah teu kenging diganggu. Bahkan surkan Rasul nggak boleh diganggu, nggak boleh diganggu, jeung nggak boleh ngagang, teu kenging. Urang gaduh tetangga misalkan umat Nasrani teu kenging diganggu. Selama itu non baik gitu untuk bikin keonaran, ngewa nyemerangan kan sebenarnya kafir harobi. Nah nu kitu kafir dimi disebutna. Aya teh teu kenging diganggu. Hatina orang kafir dimi mah nyata man aqadal jizyah mal imam au naibihi wa dal tahta kamil Islam. Jadi orang nu ngalaksanakeun perjanjian dengan membayar upeti atau napi jizyah pajak ka imam. Nah, itu bari ada di bawah hukum Islam. Nu kitu muhtaram gitu. Disebut dimi ya. Karena dimi teh disebutkeun karena dimah teh tanggungan. Karena aya satu naon di bawah kesepakatan gitunya lamun cek urang selama teu ngaganggu moal diganggu eta kadua aya kafir muahid. Ari kafir muahid mah nyata urang jeung orang non muslim anu ngajalin satu kemaslahatan gitunya anu teu merangan anu ninggalkeun peperangan. Misalkan urang ngajakeun satu perjanjian kapungkur aya zaman Rasul ngayakeun perjanjian selama 4 bulan atau napi 10 bulan urang damainya teu ngayakeun peperangan. Itu sebutna kafir muahid. Tong diganggu gitu teh kenging sebenarnya kafir muahid. Jadi lamun urang ngaganggu berarti ngingkari karena perjanjian kesepakatan. Dan disebutna kafir muahid. Teu moal ngayakeun peperangan selama sebulan atau tapi kapungkur 4 bulan bahkan 10 bulan kantos ayakeun perjanjian kaum musyriknya. Karena itu entah yang diganggu karena aya perjanjian. Entak perjanjian teh suatu hal anu memang harus dilaksanakan gitu. Innal ahda kana mas'ula sarang. Bahwa di mana orang janji dalam satu kesepakatan harus ulah mencederai. Siga orang Yahudi jeung Libanonnya perjanjian deui umat Islam enggak boleh gitu. Selama memang 10 bulan perjanjian enggak boleh perang. Selama itu enggak boleh ada peperangan. Itu muahid. Setelah kafir teh. Bahkan sorry Imam Syarbini anu ngarang kitab Tafsir Munir disebut kafir teh rupi-rupi. Ada secara bahasa mah kafir teh katutup, kaparonya kafir tertutup gitu. Itu sebut teh kafir atau kufur. Nah, aya kafir ingkar, aya kafir juhud, aya kafir inad, aya kafir nifaq. Kafir teh rupi-rupi. Ari kafir ingkar orang anu mengingkari anu teu ngakui ayana Allah jeung teu nyaho Allah, orang anu teu apal Allah jeung ngingkari kana keberadaan Allah. Mun ceuk bahasana naon? Ateis. Itu kafir ingkar sebenarnya. Tidak bertuhan. Tidak bertuhan. Ceuk urang tidak bertuhan. Itu disebutna kafir ingkar. Ari kafir juhud. Ari kafir juhud mah apal ka Allah, bahkan ngakui hatena ka Allah tapi tengikrarkeun lisana
seperti iblis. Iblis kan percaya, ngakui ayat Allah tapi ingkar, nggak mau misalkan di sana ngakui Allah seperti iblis gitunya. Itu sebenarnya kafir juhud sebenarnya. Ayat kafir inad, kafir inad mah merak surah Allah geuninnya seperti ulah iblis lah Yahudi teh hatena mengaku enak Allah tapi yeuna mung nyebutkeun Allah teh gitu. Ternyata orang Yahudi sebetulnya kafir juhud. Falamma ja'ahum ma'arafu kafaru bihi surah Allah. Maka ketika udah datang ka eta golongan Yahudi Bani Israil non perkara arafu anu pada nyaho Yahudi teh apa nu nyiptakeun langit bumi teh Allah. Tapi embung we nyebutkeun gitu. Ngakuina teh. Eta Yahudi ngakui bahwa Rasulullah tuh benar ti awit Rasul alit sampai ke dewasa ngakui bahwa Rasul teh seorang anu memang dipercaya benar teu pernah sugan ngadamel maksiat gitu itu tarang tapi alim mengakui gitu kakaknya Rasul itu orang Yahudi termasuk yang kapungkur gitu orang-orang Yahudi kampung zaman Rasul. Terus aya di kafir inad ari kafir inad mah terang ke Allah ku hatena ngaku kulisana tapi teu beragama terang Islam teh bener ngaku diucapkeunnya Islam teh bener ternyata sebetulnya kafir inad nya saur sebagian salah satuna Abi Thalib teh paman Rasul salah satu dina ucapanna saur paman Rasul teh Abi Thalib walaqad alimtu bi anna dina Muhammad min khair adyan. Lamun cukup bahasa orang ieu kami teman-teman nyaho alimtu bi anna dini Muhammad bahwa sesungguhnya agama Muhammad teh bener pang bener-bener agama teh agama Muhammad saur pamanna teh ngaku. Tapi di akhir ayat duika Rasulullah nangis-nangis ngadoa ka Allah, ya Allah paman abdi, ya Allah paman anu nyaah nu bela dikawit Rasul dikantun ku ramana teu aya ibu teu aya rama nu bela teh Abu Thalib paman Rasul. Bahkan aya orang Quraisy anu bade ngarogaha lage dilindungeun teh ku abi tu pamanna. Mata Rasulullah ngadoa ya Allah ya paman abdi paman. Tapi aya lungsur ayat pamit lepat surah Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinallah yahdi may yasha. Muhammad anjeun teu bisa memberi petunjuk ka saha wae sanajan anu dipika cinta ku anjeun walakinallah yahdi may yasha tapi na Allah anu nuduhkeun seseorang memberi petunjuk seseorang anu dikersakakeun ku Allah Rasulullah. Tapi sebagian ulama itu seorang ulama ahli dohir mah gitu karena memang kenyataan secara riwayat sejarah Abi Thalib itu paman kanjeng Rasul itu teu pernah bersahadat kanjeng Rasul teu pernah alas bateula Islam itu seorang ahli dohir kan seorang ahli batin mah ahli asror gitu orang-orang anu pas muka syafar Allah itu teh meyakini bahwa Nabi Abi Thalib itu ku Allah dihidupkeun deui tas dihidupkeun setelah dihidupkeun teh iman ka kanjeng Rasul satos kitu dimautkeun deui itu seorang sebagian ulama ahli hak teh anu meyakini karena secara hak kebenaran anu di luar nalar gitu itu. Nah sebagian ulama nyebatin gitu bahwa non Abi Thalib teh satosna diwafatkeun ku Allah teh dihirupkeun deui satos dihirupkeun teh iman ka kanjeng Rasul itu salah bagian ulama ahli hak gitu ahli hak teh anu parantos muka sapa gitu meyakini kaduana bahwa secara akidah pandina akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu orang meyakini bahwa namina Ali Nabi Ali teh keluarginya wala alihi wasahbihi misalkan Ali teh keluargina namina keluarga sadaya keluarga Nabi kullu ali Nabi taqiyun semua keluarga Nabi itu orang-orang takwa nah kaya gitu maka meyakini bahwa salah satu Abi Thalib dalam teh nya entos maut dihirupkeun deui lawan urang mah nya teu bisa tapi Allah mah kawasa setelah kenyataan secara sejarah memang seperti itu ngantunkeun tekantos iman ka kanjeng Rasul maksudna berucap ikrar
tapi meyakini gitunya karena kebenaran agama Rasul. Nah ku Allah teh dihirupkeun, terus dihirupkeun ditaros akhirna iman ka kanjeng Rasul satos iman dimautkeun. Jadi Abi Thalib teh seorang anu mengimani ka kanjeng Rasul.